bedana miskin yang pakir mah ari pakir mah geus teu bisa usaha gitu. Itu pakir. Teu bisa usaha, ari miskin mah bisa usaha ngan teu maksimal. Itu. Genep puluh hiji ayat genep puluh hiji pamitah lepat leresnya. Hadirin ikhwata iman rahimakumullah, dina ayat genep puluh hiji Allah subhanahu wa ta'ala nguningakin wang kelang jeng bedegongna Bani Israel, orang-orang Yahudi, dina sagala kahayang-kahayang, dina sagala pamenta-pamenta. Jadi orang-orang Yahudi mah loba pamenta, jeng pamenta etate kahayang-kahayang anu di pentaku Yahudi ke orang-orang Bani Israel teh dina kaayaan anu sulit ya, dina kaayaan anu teu mungkin. Contoh nalika maranena menta dipanggihkeun jeung Allah pegung keulekan, nalika maranena menta ka Nabi Musa supaya nanti pang neangankeun ca cai dina padang sahara kan gitu. Kau kabayang upami Nabi Musa tengah gaduhan mujizat ya, tangtos eta teh bakal jadi alat pikeun maranehna nolak kana kenabian Musa, moal taat ka Nabi Musa. Tapi ku Allah dipasihan mujizat Nabi Musa teh, batu ditakolan ku tong ku tongkat nepi ka kaluar cinyusu 12 mata air ya, 12 cinyusu ya, kala luar pang fajarat ya, pang fajarat. Jadi dikabulkan naon anu disuhungkan ku Nabi Musa ka Allah sebagai tuntutan Bani Israel, orang-orang Yahudi ya, sabab malayana perlu cai tuntutan teh dina posisi sulit we. Ta jelema anu nanti bedegong mah kitu, anu wangkelang mah kitu. Jadi lamun menta teh dina posisi nu sulit. Ya tete ciri-ciri jama anu jama-jama seperti orang Yahudi. Ayeuna menta deui. Ku Allah subhanahu wa ta'ala ya selama 40 tahun ya di padang sahara, di padang pasir, di pasihan tuangin naon manna was salwa, di pasihan terus dinaungi awan supaya tiis. Eh menta deui, mentana deui nu aneh-aneh deui, anu lamun cek ukuran keilmuan mah teu mungkin gitu. Di padang sahara kitu bisa kakabulkeun kahayang Bani Israel naon. Wa id qultum ya Musa lan nasbiru ala ta'ami wahid, jeung inget nalika aranjeun hei orang-orang Yahudi, orang-orang Bani Israel nyarita ya Musa, ya Musa lan nasbiru ala ta'ami wahid, kami teu sabar, teu tahan ya, teu kuat ngan saukur ngandelkeun hiji dahareun. Naon hiji dahareun teh? Manna jeung salwa, teu kuat nya saukur manna jeung salwa. Padahal manehna lagi apaleun sabenerna mah. Yen ieu dahareun teh mangarupakeun dahareun anu nikmat, dahareun anu bisa nguatkeun awak, nguatkeun tubuh, memberikan stamina kanu awak anu hade gitu. Masihan stamina ya kanu awak. Lamun ngadahar salwa sareng nanti mana ya. Tapi kulantaran memang pamenta nate
di nararaga ngabeberat sebenarnya. Nya di nararaga ngabeberat ngaririweh gitulah. Terus marana minta pad ulana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul ar. Cik pang mintakeun atuh. Pikeun kami rabbaka ka pangeran anjeun. Naon teu kieu? Pad ulana rabbana. Pan geuna mah kitu nya, mun manehna ngarasa ngaku ieu teh pangeran teh sababarengan. Pad ulana prak pang mintakeun pikeun kami rabbaka ka pangeran anjeun. Henteu robbana ka pangeran urang, nah henteu kitu gitu. Tah ieu hartina si Bani Israel Yahudi teh yeuh nganggap yen Nabi Musa teh mangrupakeun pilihan Allah anu dipikanyaah ku Allah. Pan urang kitu nya sakaryawan, sakaryawanna mah di pabrik. Ngan eta dunungan teh deketna teh jeung si A. Pan karyawan mulain teh sok nyarita kitu, cuk minta ka dunungan maneh. Padahal sarua dunungan, dunungan sarerea kan gitu. Tapi sok itu dunungan maneh, naon deket. Tah ieu ge kieu. Nah teu ngange robbana, ya. Pad ulana robbana, pak mentakeun ya. Ku anjeun Musa pikeun kami robbana katu ka pangeran urang sarerea, tapi robbaka. Sabab memang Musa mangrupakeun pilihan Allah anu diutamakeun ku Allah, anu dimulyakeun ku Allah. Terus naon anu dipenta ku Musa pasti bakal dikabul ku Allah meureun kitu. Urang kitu pan sok kitu. Naon anu dipentana teh supaya ngaluarkeun numbuhkeun dina bumi nya sayur-sayuran, bonteng, bawang bodas, kacang adas, jeung bawang bawang beureum kan gitu pan sok kabayang. Berarti ieu proses teh ieu teh lain sehari dua hari, berarti puluhan tahun cicing di padang Sahara. Pikeun ka mana eta teh? Dina laraga proses menuju Baitul Maqdis. Ini prosesnya, itu perjuangannya, perjuangan. Terus ku Rasulullah ku Nabi Musa diwalar. Qala tastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair. Ari ente rek ngaganti ku nu leuwih goreng tibatan anu hade gitu. Maksudnya mana jeung sawah teh leuwih hade tibatan naon anu dipenta kumara kumarane. Matak saur Nabi Musa geus kitu matu ihbitu misran. Jung ari nit atuh ka kota. Maksud para ahli tafsir misron di dia Mesir juga tu alin ditu ka Mesir maraneh lah tong cicing di dia ya, di Mesir pan dibalikkeun deui ku Musa pan di Mesir mah susah manehna teh orang-orang Palest orang-orang teh Bani Israel teh disiksa dihina juga tu alin ditu balik deui ka dia ulah nuturkeun ka ula loba pamenta pisan aranjeun kitu cek ieu mah geus kesel Nabi Musa teh loba pamenta dikabulkeun. Tapi tara pernah taat. Matak saur Nabi Musa, ibitu misron fa innalakum masaltum. Jung ari ni tante ka Mesir. Ya ka kota. Sabab di dinya maraneh bakal aya anu dipikahayang ku maraneh. Sok we. Ya. Maksudna mah naon anu dipikahayang ku maraneh teh kahinaan. Apan tadi tenungaran nante baklun kisaun pumun adasun wabasolun teh eta teh pan leuwih nante leuwih hade keneh mana jeung sawah ari maraneh menta anu leuwih goreng lamun kitu mah geus ka Mesir deui atuh juk dihinakeun deui ku Firaun disiksa deui ku Firaun narerek kitu mah itu. Waduribat alaihi mazillatu wal maskata, maka ditimpakeun ka maranehna kahinaan, kamiskinan gitu na. Azillah ya. Kahinaan. Azillah di dia numutkeun ahli tafsir nyata kapakiran. Hartina manehna geus teu bisa usaha nanaon. Pakir, ari pakir bedana miskin jeung pakir mah ari pakir mah geus teu bisa usaha gitu. Itu pakir. Teu bisa usaha, ari miskin mah bisa usaha ngan teu maksimal itu
Ya. Jadi sekali lagi ari pakir mah jalma anu teboga nanaon jeung teboga usaha. Ari miskin mah boga usaha ngan hasilna ya teu sesuai teu miskin. Tah duanana dina Islam mah asup kana mustahik pakir miskin teh. Ya, pakir miskin teh. Ya, lebetna kana mustahik. Ya. Mustahik naon? Anu ngagaduan hak pikeun narima zakat, infak, sedekah, pakir miskin. Ya, jadi ari miskin mah jalma anu usaha tapi hasilna ya teu sesuai tu miskin. Ya, teu sesuai sareng kebutuhan. Wa ba'u bi ghadabi minallah jeung maranehna boga pantes narima bebendon ti Allah. Naon pantes narima bebendon ti Allah? Dalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah. Sabab maranehna geus kufur kana ayat-ayat Allah. Padahal kanikmatan sakitu lobana dipikeun ku Allah. Tapi tetep we kufur kana. Makana loba kanikmatan teh loba rezeki teh henteu jadi jaminan terus orang bakal alus keimananana, bakal berkualitas keimanan terjadi jaminan. Malah semakin kufur. Kadituna wa yaqtuluna nabiyina bighairil haq jeung maranehna ngabunuh para nabi bighairil haq ya, tanpa lain hakna. Jadi maksudna teh henteu aya dasar naon bet ngabunuh nabi kan gitu. Nabi Yahya, Nabi Zaka Nagaria kan gitu. Dalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Eta teh alatan maranena doraka. Sarta ngaliwatan wates wangan, ngaleuwihi watesnya, ngaliwatan wates wangan. Ta eta patali sareng ayat 60 hiji tos sakitu lah ayat 60 hiji lah ringkasan tafsir penjelasan ayat 60 hiji. Mudah-mudahan urang sadaya dina cerita ieu teh jadi ibroh pelajaran kanggo urang kan kitunya. Da ieu teh cerita ya, pelajaran kanggo urang sadaya. Dipungkas aku qouli hada wastagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.